Ya, ya. Buat kalian yang suka order-order online shopnya, sing balik jeung ngaran teh mah nya Power Ranger aing kudu neangan ka mana? Nya paketna COD. Nya nomorna kurang hiji. Nanya ke ibu-ibu lah ka disingsirikeun. Nya. Nya paketna COD. Nya nomorna kurang hiji. Nanya ke ibu-ibu lah kadis yang sirikun. Ya, buat kalian yang suka ngorder online shop, sing balik jeung ngaran teh. Buat kalian yang suka order-order online shopnya, sing balik jeung ngaran teh. Manya Power Ranger, aing kudu neangan kemana?